Bismillahirrohmanirrohim. Walid taqi sareng eta tetep milikna katakwaan salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Ya taqi tegesna ngaraksa siman al kadiba kana bohong wal khobasa sareng kana ngomong goreng. Wajali susari sareng kaduana marengan kajalma anu gawe goreng. Wayada'u sareng katilu na ninggalkeun si eman satrol halali kana satengahna halal. Mahopatan karena sieun ayakoa kana tumiba itu eman fil haromi dina paharaman. Ya aliyu hei ali lisyadaki eta tetep milikna bener salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Kitmanul ibadati tegesna kahiji nyumputkeun kana ibadah. Wa kitmanus sodakoti sareng kaduana nyumputkeun sodakoh. Wa kitmanul musibati sareng katilu na nyumputkeun musibah. Ya aliyu hei ali walil abidi sareng eta tetep milikna ahli ibadah salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Yum kitu tegesna kahiji ngewa si jalma nafsahu kana dirina si jalma. Wayuhasibu sareng kaduana naluntik si jalma ha kana itu nafsu. Wayutilu sareng katilu na ngalilakeun si jalma al qiyama kana ngadegkeun ibadah baina yadayillahi ta'ala di hadapan Gusti Allah ta'ala. Walis solehi sareng eta tetep milikna jalma anu soleh salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Yuslihu tegesna kahiji gawe alus si jalma bainallahi antara Gusti Allah wa bainahu sareng antara jalma bil amali ku amal as-solihi anu alus itu amal. Yuslihu sareng gawe alus si jalma dinahu kana agamana itu jalma bil amali ku amal. Wa yardo sareng ridho si jalma linnasi ka manusa ma kana perkara yarodo anu mikarido jalma kana itu ma linapsihi pikeun dirina itu jalma. Ya aliyu hei ali walis sa'idi sareng eta tetep milikna jalma anu bagja salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Kutun tegesna kahiji kakuatan halalun anu halal itu kut. Wa mujalasatul ulama sareng kadua na ngabarengan ka pirang-pirang ulama. Wassolawatu sareng katilu na pirang-pirang solat al khomsu anu lima itu solawat ma'al imami sarta imam. Ya aliyu hei ali walil mu'mini sareng eta tetep milikna jalma anu iman salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Yubadiru tegesna kahiji gagancangan itu mukmin fi taatillahi dina taat ka Gusti Allah. Wa yajtanibu sareng kadua na ngajauhan itu mukmin al maharima kana pirang-pirang anu diharamkeun. Wayuh sinu sareng sok gawe alus itu mukmin ilaman kajalma asaa anu gawe goreng itu man ilaihi ka itu mukmin. Ya aliyu hei ali walis sahi sareng eta tetep milikna anu bageran salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Al-afu tegesna kahiji ngahampura indal mikdaroti dina nalika kawasa. Wa ikhrajuz zakati sareng kadua na ngaluarkeun zakat. Wa hubbus sodakoti sareng katilu na mikaresep kana pirang-pirang sodakoh. Ya aliyu hei ali walil halimi sareng eta tetep milikna jalma anu bijaksana salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Yasilu tegesna hiji nepungkeun itu halim man kajalma kotoa anu megatkeun itu manhu ka itu halim.
Wayu ati sareng kaduana mikeun itu halim mere itu haliman kajalma haroma anu ngahalangan itu manhu ka itu halim. Waya apu sareng katiluna ngahampura itu halim aman tijalma dolama anu zolim itu man hu ka itu halim. Ya aliyu hai ali wali soburi sareng eta tetep milikna sabar salah suala matin ari tilu pirang-pirang ciri as-sobaru tegesna kahiji sobar ala taatillahi ta'ala kana taat ka Gusti Allah ta'ala was-sobaru sareng kadua na sobar alal maksiati dina ngajauhan maksiat was-sobaru sareng katilu na sobar ala qadaillahi kana pamasti ti Gusti Allah. Ya aliyu hai ali walita ibi sareng eta tetep milikna jalma anu tobat salah su alamatin ari tilu pirang-pirang ciri ijtinabul haromi tegesna kahiji ngajauhan paharaman wal hirsu sareng kaduana kadedemes ala tolabil ilmi kana neangan ilmu walaya udu sareng tebalik deui itu taib lidan bi kana dosa kama sapertikeun perkara laya udu anu henteu balik deui naon al halibu cai susu lidhorai kana tempat susuna. Paslun wallahu alam.